Wa kharaja sareng kaluar bi kauli ku pangandikana kaula ala goiri mahmulin lahu kaluar tina cariosan ala goiri mahmulin lahu. Naon ma perkara lau sajada lamun sujud ye jalmi anu sholat ala mahmulin kana perkara anu di candak yataharoku anu barobah il perkara anu dicanak tea biharkatihi ku rubah-robahna jalmi anu sholat katoropin contohna sapertosken tungtung min imamatihi tina imamahna jalmi anu sholat pala yasihu maka etamah tesah fa'in sajada maka lamun sujud iu jalmi anu sholat alaihi kana perkara anu dicanak anu rubah-rubah ku robahna jalmi anu sholat batolat maka batal naon as-sholatu sholat inta amada kitu soteh lamun ngahaja-haja ye si musoli ia jalmi anu sholat ya wa alima sareng uninga tahrimahu kana haramna eta sujud wa illa jeng lamun henteu ngahaja-haja aada maka ngabalikan deui ieu jalmi anu sholat as-sujuda kana ngalakonan sujud.